Aya sih. Aya hihidna buyung budak di mana we matakeun parabot. Mak. Mak, Heeh. keur naon? Ah, beberes aing. Suksak siksik usik sikeunana. Mak, kamari si Nyai ka dieu. Naik naon? Pamalikeun baju terus jeung emak. Saha? Si Nyai. Wah. Gablegeun duit di mana beli baju. Di tempat gua baju ulahan toko jeung emak cenah. Heeh, meuli. Ah, meuli. Cenari. Aing mah. Majarkeun teh jeung emak cenah. Ngomongkeun nama. Nyalinan mun Heeh. jeung lebaran. Da ulaheun dipenta. Ku abi teh ulaheun mah teh keukeuh jeung emak. Emak bisi teu bisi teu ka beli baju teh lebaran. Yah, aing mah geus biasa lebaran teh hayang baju-baju, penting mah daging we. Teu aing mah teu mikirkeun hayang baju. Nang meulikeun baju mah heueuh mah ka indung mere mah daging atuh lain baju. Baju mah teu ngeunah dihakan. Batur mah hayang malikeun baju ieu mah embung. Atuh da baju we teh. Ulin ka mana di urang? Pamerna ge hese. Atuh diburuan-diburuan we. Gagalayahan. Atuh heueuh. Lapar kulibek ka dapur dahar jeung uyah nya baju weuteuh. Aing kahayang teh pangmeulikeun baju eta lauk teh tah pirang bara daging atuh. Enak mah boga duit atuh jeung meuli hayam. Ah, bujeng. Nurut teh ka anak meureun aing mah geus kieu. Ah, anaknya teh boga mak teh. Heueuh nya geus ka saha deui meureun. Moal kabeuli, moal lin teuing deui moal. Atuh kabeuli sih naon? Nya kudu kabeuli. Mun kitu we keuyeup tina sirining heueuh kabeuli keuyeup-na. Abg arek nurut ka emak lebaran. Baun heueuh ngorong keplok. Aing nurut ka anak hiji, enak manehna nurut deui. Nurut ka emak. Gusti aing mah. Eta si Nyai atuh kunaon teh pikiran akeun meuli baju heueuh mah boga duit. Tadi emak jeung lebaran sunat sunat. Aing mah teu pamrih ah ti budak ge baheula. Komo di enak tua bangka, teu hayang menyir make baju weuteuh aing mah lebaran. Can pernah ti baheula ge ti budak. Penting mah daang jeung daging we aing teu hayang baju-baju. Hayu teu mah meuli hayam teu boga duit teu mah. Atuh maneh ka itu budak ngora lain ini tah indung indung boga duit di mana tah kan kusruk leuweung. Nah, da abi komo abi oge teu boga duit 1.000 acan eueuh. Boga duit mah sarua ngajedog repeh kira aing. Abi nurut ka emak. Nurut sih mun aya. Goblok aing oge nang anak, ngalinung ka anak. Ini turut ku maneh. Ngalinung ka anak, anak teh teu bogaeun. Anak oge bogaeun, anak aing mah geus. Karek jeung saimah-imaheun mah enak maneh. Nurut bangun heueuh budak teh. Sugan teh meuli hayam dan Oh, tu batu mah heueuh aing geuning ieu mawa mun sia ojek.